dina lagu oge aya tempona heula. Oh aya tempo. Eta mah nililiat teh sanungin laguna mah nililiat teuing. Urang. Ayo soka. Soka. Hayang kawin win. Hayang kawin. Eren mong. Ye kunaon? Pan bareng ngalagunan oge maneh deui. Dibantuin sama saya In. Lain masalah dibantuanana lain. Nuhun. Bukan dibantuin. Ai dibantuinana mah kahaturkeun pisan. Kumaha maneh we lah. Kitu nya. Ieu nyokot ti heulana nu teu ngeunahna mah. Oming heulaan. Miheulaan. Kursi batur ceuit loba jalma nu kieu ayeuna nya. Siap. Ulah kajeng mi HP. Kahanan batur teh hayo cokotan. Itu love ka dia nyomot, ka dia love, ka dia nuhurna buncireung kitu eta. Eta mili diangkat-angkat atuh. Sok. Balikan dia. Sok atuh. Abi nyokotna paneurinya. Heeh. Oh, siap. Hayang kawin win hayang Win. geus kuat barang peting duga jablay. Hayang kawin win hayang kawin Win. geus kuat mang tahun-tahun bubu jangan kuka sin kupak RW ngalele nama keren deui jawab dina ucapan teh naon atuh buka tanggung jawabna hayang kawin Win. Blay. Bujangan ngan. teh Bujangan ngan. RW. tah dina eta sia Naon? isi kupa RW tah Naon masalahna? Ayo, masalahna apa? isin kupa RW Naon? Jelaskeun. Jelaskeun anak kudu kumaha. Saya bingung mah teruskeun aku tuh. Jadi pimasalaheun. Ieu ngan Pira meni dipermasalahkeun wae. takeun isin kupa RW jeung babaturan Rat sering makelew loba teuing na atuh saeutik. Tong dikituan. Kumaha tuh pertengahan? Tong dikituan. Apaan tadi kita nyokot tungtung na ulah mimitina? Tengah. Oke. Jalan. Balikan. Cangkeng geulap euy. Hai kawin Yang. Apaan tengah-tengah apaan hayang yang. Nah aku tuh masa sering. teh Apaan tadi pertengahan? kop sorangan. Siap 2 menit mana bere kayak lamun dibayar tong dipikeun ka dieu nya dianyuk ketang poho deui hayang kawin atuh kenangan atuh Sorana beda tidinya jeung ti dieu sok di dieu Sia ayoy aing stres naon kieu hayang lagu ieu teh hayang nepi ka beres soalna tidak aya nu can kararawin saha langgeng abadi wah nyiniran urang oge langgeng abadi iya mah belajar nu abadi mah geus ka itu teh dengekeun kata-katana termasuk anak wayang 2 eta mah kodrat ti Allah kudu kitu